Sampurasun. Kumaha sadayana, daramang? Alhamdulillahnya sarehat sadayana. Selamat berjumpa pada channel Bahasa Sunda untuk Sehari-hari. Dalam episode ini, kita akan mengambil tema kata ganti orang pertama dalam bahasa Sunda. Mari kita ikuti. Kata ganti orang pertama dalam bahasa Sunda adalah urang. Artinya saya atau aku. Tirukan ya. Urang. Contohnya, urang keur diuk dina korsi. Urang keur diuk dina korsi. Artinya, saya sedang duduk di kursi. Contoh yang lain, urang hayang dahar jeung lauk asin. Urang hayang dahar jeung lauk asin. Artinya, saya ingin makan dengan ikan asin. Selain kata urang, ada kata lainnya yang artinya sama dengan saya. Kata tersebut adalah abdi, kuring, aing, dan uing. Abdi adalah kata ganti orang pertama yang sopan dan halus. Biasanya digunakan untuk berbicara dengan orang yang lebih tua dan orang yang kita hormati. Contoh, abdi bade ka pasar. Artinya, saya mau ke pasar. Contoh lain, abdi teu tiasa sumping ka uleman Pak Eman. Artinya, saya tidak bisa datang ke undangan Pak Eman. Terkadang ada beberapa orang mengatakan abdi dengan kata abi tanpa konsonan D. Contoh, abi mah bade sumping ka uleman Pak Eman. Artinya, saya mau datang ke undangan Pak Eman. Selanjutnya, kuring, aing, dan uing. Kata-kata ini adalah kata ganti orang pertama yang kasar dan tidak sopan. Contoh, hayang ditakol ku aing, artinya pingin dipukul sama saya. Aing mah geuleuh ka jalma eta. Artinya, saya muak ke orang itu. Ah, aing mah di dieu we. Artinya, ah, saya mah di sini aja. Untuk selanjutnya, silahkan perhatikan percakapan berikut ini. Pararunten. Mangga, aya naon, Pak? Neng, tumaros, ari Neng teh aslinya ti mana, Neng? Abdi mah asli Cimindi. Ari Ujang? Urang mah asli ti Cililin. Aing mah asli di Garut. Ih, Fikri ari nyeres teh meuni teu sopan. Kumaha aing we? Oh kitu nya, nuhun atuh. Berikut ini. Demikian tadi kita telah belajar bahasa Sunda. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Hatur nuhun ka sadaya perhatosanana, mangga permios.